tinggal wargi ya. Aya nu iningat teu nu kieu naon. Di simkuring mah nu kieu teh disebutna teh daun kaliandra. Tuh. Daun ieu cocok pisan wargi teh. Cocok kangge rambanan atanapi kangge pakan tambahan. Di simkuring masuk di ala nu kieu teh domba, eme, resepkeun pisan kana daun anu kieu teh. Mun aya nama simkuring teu acan ngala teh da acan gaduh jukut tuh. Karungna ge ieu tuh. Masih kene kosong. Janten mungkin uihkeun simkuring ge ngaran nu kieu. Tuh, nu kieu mah gampang dialana ge dipotokeun gitu. Jadi sakapeung mah ieu teh mirip malaning peuteyan padahal mah sanes ieu kaliandra. Biasana mah sok aya buahan. Ieu mah cikeun aya tuh balik ditu. Jauh buahna. Wargi janten kangge wargi-wargi simkuring jadi di leuweung menakan anu kieu ya aman teh kangge domba aman. Aman kangge domba. Asal tapi nya asal dombana resepkeun, aya resepkeun entong. Itu warginya. Tah, salam ngarit teh hilap semangat lah.